Kuari masih keneh nyaritakeun tentang tatu pelebah di nyaritakeun tentang diat bales pati bales tentang tatu wajib urang ngajaga awak baik ka diri urang maupun ka diri batur ketika urang rusak karena diri urang bakal kena sanksi jaga di akhirat. Urang teu meunang ngarusak ka diri urang, kena sanksi ke di akhirat. Komo ngarusak batur. Mantak aya hukumanana diat ngaranna. Urang ngarusak diri urang we ngarusak diri urang pamer ti Gusti Allah, dirusak ku urang. Urang boga irung sagede kutil. Letik asana aing bergaul rada dah duit ayah fasilitas ayalah aing operasi bae ke Jepang dimancungkeun ieu doraka meleg awas engke di akhirat cek Allah sia teh nyaho aing mere teh kasia sakitu sia kunaon haju ngarobah nang aing ja teu ngaganggu teu naon sapira irung kecuali swing di dieu swingnya rada gede. Coba siapa maca Fatihah. Alam-nolin. Walam-nolin. Walam-dolin. Ayo coba. Walam-nolin. Siapa kenal walam-nolin? Alif. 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 Wah, iya bener terberes ya bener ya. Tah, eta mah kudu dioperasi bener. Supaya alif. Alif. Pan ke lamun magahan ngajina ka batur kumaha? Alif. Cak itu dah. Alif. Alif. Cak murid. Alif. Alif dia, alif si alif. Aing alif aing. Maksudnya manusia baik ulah nurutan aing. Tapi pan tetep bae hasalan murid nuturkeun guru atuh alif mah alif. Adah, panjana geus puyangeun. Ya Allah, bisa alif. Ternyata kayak gitu deh baik. Tak, kalau bahwa lodolin, nah operasi, lepegang ke dia, operasi, beres. Coba kuari, alif, bagus, nah, walau bol, bagus. Atau ayah huntu nolol saja engkau. Atuh guys gitu baik, mah. Kira-kira tengah ganggu mah walau bol, ulah dioperasi. Malah mun awewe teh mun awewe bebeja ka salakina kak ieu huntu nolol sajengkal kajeun aing ku resep ngemotan eta sia salakina blon biasa deh teu ganggu ka Fatihah teh kudu mun ngaganggu ka Fatihah kakarak ragaji cak salakina teh kudu ka dokter gigi aing bisa ngaragaji kos kitu ieu tuh di masjid loba ragaji tukang bas ambo nah iya urusan ngarusak diri bae teu meunang aya senggeh di dieu urang boga ramo normal 5 aya senggeh disebutna ka dieu ngaganggu teu teu ngaganggu ieu mah jadi dieu kumaha urang lamun dipicen doraka teu ngaganggu teu naon kecuali lamun ngaganggu picen sebabnya na boga pagawean nu pagawean eta teh lamun teu dipicen ieu bakal ngarusak sedangkan pagawean eta patalina jeung sara karak picen lamun teu ngaganggu antepkeun bae geus di dieu teh aya genep misalna ka dieu antep lah cenah ieu mah besi teu laku moal aya nu teu laku moal aya kudu sakitoh lakitoh tiap anu ragag aya nu mulung engke ge pasti aya mun urang aya awewe bebeja resep ka kakak teu naon daek digawin daek kakak ramona genep siap henteu teu naon bener kok cenah ieu hate leuleus amat atuh kula mah aya 7 malah masakeun sia horeng akur geus atuh cek jana teh urang kekembaran lah tuh Mas ganggu dirusak orang doraka ngarusak diri teu meunang doraka
komo ngarusak batur. Wow, kena sanksi jasa. Aya dokter kandungan, kemudian aya nu hamil datang kadinya, hamil normal cuma 1 juta 2 juta, tapi lamun disesar 8 9 sampai 12 juta. Nah kuari kumanehanana dioper-oper tali ari-arinya ini ngabelit ceknya nanti. Apa itu ngabelit? Wah, itu bahasa Indonesia tinggi, itu ngebelit namanya. Ini kalau nggak disesar nggak bisa. Mun bener masalah. Tapi lamun kunyana komputer na dimainkan tinggal tunggu. Nah kejadian jasieun panawe mas sesar baik. Menang duit 12 juta tunggu ke di akhirat. Naon hartina duit 12 juta dibandingkan jeung dikelemkeun di neraka jahanam. Mun inget kadinya normal di Indonesia. Normal di Indonesia. Eta keur carita salamet tak, keur carita paehna. Naudzubillah min zalik. Sesar. Walah datang ka mautna misalna panteunya umur mah tanggung jawab di akhirat. Ieu gak rusak batur nu kudu normal bae. Eta mah alternatif ketika deuk nyalametkeun bagi jelema nu geus teu normal. Menurut komputer aslina, wah, iya bener nyungsang, asli mah nyungsang mah. Atuh komputer buatan manusia bisa diulin-ulinkeun. Anu huluna dihandap jadi dikaluhurkeun atuh. Je, atuh teh kumaha. Nah, iyalah lamun make permainan seperti kos kitu hanya untuk meraih dunia 8, 9, 10, 11, 12 menang di dunia mah. Hiji, mun aya 10 sekian, mun aya 20 sekian, dalam jangka 1 tahun bisa sekian M-nya na bisa ngabangun imah, mobil mewah dan lain sebagainya. Deleukeun ke di akhirat. Nya na ngojai di neraka jahanam. Ya Allah ya Rabbi, di dunia sakedeung 40 50 tahun nya na boga kakayaan hasil tidinya. Tapi di akhirat wallahu alam sabaraha ratus tahun kayaknya na ngerebek. Ingat kadinya lempengkeun coba ge. Nah, komo kuari malamun urang nyaritakeun tentang pembunuhan. Nilai kuari mah. Cuman 1000 2000 tusuk. Kejadian komo perkelahian mah tusuk, tembak. Di Lampung sakumaha lain mah nusapan kamari ieu. Ces tembak teh sakumaha. Orai. Malah masa geus tadi tusuk, cakal, sisit, sak, jelema geus paeh kuat ka disit. Ya Allah ya Rabbi. Eta keur carita di urang. Kuari keur carita kamari kejadian di Irak. Eta onam jeung kafir. Syria, eta mah muslim jeung muslim. Kuari di Mesir, Misra. Kapan eta mah Islam? Dari orang tenyaho eta teh latar belakang naon jeung kumaha kok terjadilah pemberondongan parae nu nembakna militer Islam nu ditembakna muslim. Nda kumaha sakali nembak dret 500, tembakan kedua kali dret 300. Masih kene encan kene tembak deh 500. Geus sabasara 1300 saketika. Hanya 1 minggu. Encan nu kamarina, encan nu kaharepna. Muslim jeung muslim. Apakah engke di akhirat nanti minta pertanggungjawaban? Ditanggung jawab. Eta keur carita di luar. Urang mah teu nyaho motif-motifna. Kunaon kos jadi kos kitu? Teu nyaho urang mah. Sebab nyahona di TV bae urang. Puyang-puyang pindahkeun. Puyang aing dangdut. Dangdut batu puyang gairah. Dangdut. Kurang kenceng tengah. Goyangna. Coba CD dangdut mana? Nu susuna keluar. Sial tak Ki Haji, goblok. Nya bulan puasa. Barang kita aja ku incuna. Pah, pan nyetel kos kitu, ngabuburit nyaho sia. Ki Haji tolol. Ngabuburit dan baca Quran, neulekeun susu njot-njotan. Allah karim. Presiden Mursi, presiden terpilih dumilih na rakyat, bisa berhubungan ke saantero negara. Takluk Israel ge ku Mursi mah
sebabnya boga harisma jeung boga wawasan anu luas. Amerika ge kumanehanana teh hampir bisa ditaklukkeun. Diperkirakan bahaya ya Mursi. Emang Mursi kiai orang mana? Cikupa. Nyaho ka Mursi acan siapa. Nah, iya icilakan sebabnya nama tergolong moderat. Artina moderat ya bakal kaditu ngaleungitkeun kerajaan di Saudi Arabia, Qatar, Yordan, Saudi Arabia dan sekitarna nyanyian komplotan hancurkan Mursi cilaka engke bakal moal aya kerajaan sedengkeun urang jadi raja teh kan ngeunaheun kumpulan lah nyanga gitu sekian kumpulkeun duit tak biayaan militer gulingkeun sebab naon sebab nyana terpilih melalui organisasi Ikhwanul Muslimin. Organisasi Ikhwanul Muslimin teh organisasi anu keras dek menghilangkan kerajaan-kerajaan. Nu penting Islam, tidak ada kerajaan lagi. Nya nama Muslim, Islam, kuat Islamna. Ngan hayang lempeng ulah aya doktrin-doktrin anu teu akur jeung agama. Iyalah Ikhwanul Muslimin. Terpilihna Mursi teh melalui Ikhwanul Muslimin. Ieu teh geus dibunggal negara. Di Yordan loba, di Qatar loba, terus Yaman loba, termasuk di Syria, termasuk di Irak, di Iran, di Turki, alhamdulillah di Indonesia ge loba. Di Indonesia emang teu loba, saja na kepala wali bejan kowe. Buat teng kiai tang korek sia berenana. Nyawa soalnya teuing bae. Tanyakeun mah ki kudol eta. Tah. Mulai kuari. Brondong melalui militer. Gulingkeun. Ieu Ikhwanul Muslimin anu jadi sasaran. Nah, ieu nu jadi masalah eta nembak sakaligus 500. Islam. Masih kene maju di dinya, tumpukan di masjid. Sedih henteu urang neuleum mait numpuk di masjid 500. Coba eta. Hari berikutnya ngan teh diberitakeun bae ka dieu. Lantaran terus masih kene 300. Ya Allah ya Rabb. Tumpukan deui di masjid. Nu itu ge can selesai. Kadua kitu kene. Masya Allah karim. Nang saya Saudi Arabia kabeh wilayah Ikhwanul Muslimin cilaka ya goyang tangkep Mursi di jerona main deui Amerika terus keluar di Amerika geus kajeun sama urusan politik nama tapi eta urusan tembakna muslim jeung muslim kejadian di Indonesia atuh ambalah ya mun nyaritakeun teh orde baru datang ka kuari muslim ditembak ku muslim tinggal siap-siap tak abri polisi nu nembakan jelema engke di akhirat cenah kula mah dititahku presiden atuh presiden bae ku si oyak-oyak engke di akhirat tutur-tutur ya tanggung jawab mah aing kudu kana saka ih cek presiden udah nembeuhkeun ka aing ieu mah urusan bersama-sama atuh orang ka neraka berjamaah atulah wah ieu tah ieu kalut kuari Syria can beres, Mesir can beres kuari. Hanya embung leungit kekuasaan. Jadi demi kekuasaan bunuh jelema. Demi kekuasaan hancurkeun, demi kekuasaan habiskeun. Kitu bae politik mah terus datang ke Indonesia. Kitu bae terus. Sabaraha ribu nu terbunuh kulantaran hanya untuk ngalanggengkeun kekuasaan. Terus datang ke kuari sekup gede nasional sekup letik nu letik bahaya tuh urusan di kecamatan di desa hanya untuk kekuasaan Masya Allah milih kepala desa bahaya kuat ke oyak-oyagan kepala desa bari can bener can paruhan bener nah di oyak-oyak dada ribut silih bunuh Masya Allah kula masuk seri itu sih naonan budak Gusti Allah lain naonan cenah kiai kunaon di jerona mah naon hanya karena kieu doang ieu kepala desa politik pokoknya gitu ya kepala desa encan pilkada encan pilgub wah kuari keur rame jasa ieu
di mana di kota Tangerang kiai jeung kiai silih ejek silih omongkeun silih fitnah teu sadar teh kiai lu biasa maca sapinah kuari macaan arif bacaan syukur jadi kalau mending iming we sumiing kena jadi presiden habak lah sakalian kena sareri bae jelema nangtung seuri diuk seuri nonggeng seuri ming we tah kipu doli ge kami ingin aduh Gusti alisi negara dekat rumah Masya Allah kali itu betul jadi masalah silih ejekna silih hinana bermasalah di akhirat ke nu ngabunuh bermasalah teu beunang ieu keur carita tatu nih lantaran ieu mah geus teu berjalan di negeri Indonesia mah sanksi model kos kieu teh jadi lamun urang nyaritakeun hukum di Indonesia aya apa eueuh sih hesenya nebakna dicaritakeun aya jaluk kudu dihukum henteu dicaritakeun eueuh ja itu boga masalah leutik hukumanna gede amat aya eueuh si hukum urang ngobrol ge jeung hakim puyangeun hakim urang ngobrol ge jeung jaksa puyangeun jaksa ge nu lempeng mah ngobrol urang jeung polisi ge gideug bae sesungguhnya tidak harus begitu kiai nanti tapi ini tugas guys acak-acakan di Indonesia di tengah-tengah hiruk pikuk acak-acakan urang ulah milu acak-acakan lempengkeun diri urang jiwa urang ka Allah ketika urang aya ambisi hendak milih seseorang deuleu ku urang ieu boga tujuan ketika aya gontok-gontokan tarik mundur urang teu kudu gontok-gontokan dia can puguh komo lamun dikukula dicaritakeun tentang presiden tentang politik di Indonesia eueuh setik-etik acan mengarahkan agama wah mamanya sugan setik bawa eueuh teh lain lalagaan eueuh bae geus dijamin ku cak ulah eueuh mana atuh coba ayeuna maca coba kaluhur mantap kiai jeung kiai ribut caon ieu urusanana urang melalui pengajian urang sadarkeun diri urang mandek menuju Allah Subhanahu wa taala lempengkeun ulah aya kus kitu kos kituan ieu keur carita tatu walau autuha maudiaini zaid natuan kaki Umar tatu mudihah emang kiai aya tatu aya sabaraha baheula mah inget keur bulan Rewah kuari mah pohoan deui japrepan sa bulan satengah sia mah gajina sih kos kitu atuh boro-boro eta deui nu teu berlaku ge pohoan bae cenah kiai ieu mah ngaji ge jadi pelengkap majelis taklim bae cenah kiai teu kuasia bae atulah imah kalau mah yang ganjaran bae cenah ada ka dieu atau henteu cenah teh yang ganjaran ikhlas jasa ieu mah ngaji ngadegeut teh hayang ganjaran nu pentingna meuli uduk geus sakitu betul itu ganjaran tah mah tuh karasa dibeuteung nyendol aya tatu ngaranna tatu khajar aya tatu ngaranna tatu damia aya tatu ngaranna tatu simak aya tatu ngaranna tatu tatu mudia aya tatu ngaranna tatu munakala aya tatu ngaranna mamuma aya tatu damigo loba geuninganna hiji-hijina tatu geus dijelaskeun kuari mah keur carita tatu mudia hamanya eta anu kamari dicaritakeun teh patali jeung sirah jeung beungeut jelema natuan sirah datang ka deuleu tulangna atawa beungeut na eta lamun natuan sirah atawa beungeut datang ka tulang eta kapan ukuranana 5 onta bayaranana Zaid kuari ngabacoki Umar sirahna datang ka kadeuleu tulangna hancur tulangna 5 onta kuari kumaha lamun Ki Zaid natuan kana sirah Ki Zaid atawa kana beungeut Ki Zaid 2 tatuna walau aldoha mau diaini bainahuma lahmun wajilun antara 2 tatu teh ieu
ayat tulang aya daging aya kulit artina dua tempat berarti kapisahku daging kapisahku gitu kulit lain hiji 2 kali 3 kali lain kata hiji kene ieu mah 2 tempat kapisah hiji di dieu belah dia hiji atau mun banget di dia hiji di dia hiji Taeta 2 tempat kos kitu teh cek ajengan musannif kila aw ahaduhuma atawa salah sahijina tatep bae pamutihani 2 tatu mudiah mun hiji 5 berarti lamun 2 10 onta hiji onta hargana 20 juta geus lamun 5 kali 2 berarti berapa 100 juta geus lamun 2 bacokan berarti berapa 200 onta 200 juta iker carita hukum kapan di Indonesia nu kos kieu ieu hukum Al-Qur'anul Karim geus teu berlaku lantaran undang-undang di urang undang-undang Belanda berlaku di urang undang-undang Belanda mayoritas manusana adalah muslim pakai undang-undang Belanda aturan masih sipkeun bae atuh saeutik undang-undang jadi DPR loba jasa kiai di luhur teh sok geura urang godog malah leuwih rusak kapan kuari sebab hukum di Indonesia teh nu meunang ngagodog kamari di Senayan lain menang pola pokok pola pikir nu aya di Senayan lain menang kumaha kiai dipantau ku orang bule mesti kieu mun kukule dicaritakeun hiji-hijina muringkak bulu geus nu mantak daripada muringkak bulu mending moal nyaritakeun lah mesti muringkak bulu kabeh deres muringkak bulu mun nu dihandap muringkak ieu lain nang otakna orang nu aya di Senayan lain dititah kieu aduh sigana we ngadu otot henteu sebenarnya mah geus aya ti ditu. Masyaallah urang menceritakeun kadinya Inggris amat atuh. Nang urang ieu kuari gontok-gontokan supaya darah riuk di kursi Golkar, di kursi PDI, PKB, kemudian atuh PNU dan lain sebagainya. Ayo eta teh pan supaya ngahasilkeun hukum jang urang. Hukum da geus dikuasai ku batur. Nu kamari gontok-gontokan teh adu urat di Senayan lain nang pola pikirnya na. Kula nyaritakeun kos kitu sote naon ieu maksudna lain rek nentang sadarlah wahai ustad jeung para kiai ulah gontok-gontokan moal ngabeneran ieu negara moal jadi geus bae kuari mah kieu sia kanaon milih anu sia milih anu geus atuh urang babarengan bae sia dibere sabaraha mendingan ngomongin kos kitu kuari mah bener gitu tuh kudu bejakeun emang kitu ieu ge sugan teh lain kitu atuh we geus kos kitu masih istiqomah bae supaya kana-kana lebek kebal gitu baik jadi kuari mah urang serba salah urang nyokot keuntungan eta sogok doraka urang deuk ikhlas-ikhlasan kuari mah deuk ikhlas bae kuari mah moal ngabeneran negara teh lantaran nu ngemas hukum teh lain DPR nu ngemas hukum teh ti ditu di mana mesti ditu apa pokona mah henteu kieu ti dituna di mana engke bae teh mah di imah ngomongna di imah moal di ditu bae teh di dituna di mana siapa suku kanyaho jasa ieu lain nang bangsa Indonesia ieu kuari NU datang Muhammadiyah datang HTI datang supaya lempeng hukum teu bisa utusan-utusan organisasi mewakili bangsa jeung rakyat supaya hukum teh kieu ye ulah dirobah geus bagus tetep dirobah bae di ditu pesenan di ditu kuari urang teh gontok-gontokan kiai jeung kiai malah datang ka santri ambalayah datang ka santri laleungitan hanya untuk deuk naikeun jelema doang bari jeung moal ngabeneran ieu nagara kula mah sakadar ka kiai jeung ustad sadarlah teu kabere bae meureun. Uci mah ngomong kos kitu ge cenah teu kabere. Emang aing henteu. Bener aing mendek lamun anu mere moal meureun moal ngomong kieu. Sugan bae teh ngomong kieu aju anu mere lah. 2 miliar, 3 miliar gitu. Jang naon teh kieu duit teu balikeun ka cendol ku aing gitu.
ujung ngojai di cendol eta sakadar lalagaan tah imah jang ngajina ke urang manu barodo bae supaya kaharti bae tah jang nu bodoh ieu mah lain sabera urang ngajina nu barodo bener tuh sian deuk henteu kumaha aja memang bodoh sakola henteu naon teu meunang pinter ti mana atuh nah jadi supaya urang bodoh tapi ulah katotoloyo itu jadi rada deureus bae hiji nu ngemas hukumna geus aya lain nang pola pikir bangsa Indonesia ketika dilempengkeun ku berbagai utusan organisasi tetep bae teu bisa lantaran kemasan di ditu geus urang kuari padongsok datang ka henteu wow ustad jeung ustad kiai jeung kiai rugi urang jamual ngabeneran